nyahoan Gusti Allah aya siki kacang di jero bumi, di lapisan kahiji, lapisan kedua, lapisan katilu, lapisan kaopat, datang ke lapisan ketujuh. Gusti Allah apaleun nyahoan Gusti Allah aya siki jagong anu nempel di luhur, anu nonggerak di luhur, kabawa kacai ke jero, kabawa terus ke jero tetela, terus lapisan kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, kagenep, katujuh. Allah nyahoan sabaraha siki nu aya di jero nyahoan eueuh hiji siki nu teu kanyahokeun ku Gusti Allah. Naon bae nu aya di jero bumi, ye hasil-hasil bumi, potensi-potensi bumi, aya minyak di jero bumi urang Allah nyahoan, aya logam di jero bumi urang teh, logam perak, logam emas, logam besi, perunggu dan lain sebagainya nyahoan Gusti Allah teh. Naon bae nu aya dina popoek taneuh siki leutik ke kanyahoan komo nu gede mah walah batin hiji siki bae kudu kanyahoan komo sagala rupa eueuh teu dikanyahokeun nu mantak lamun urang geus bae ieu mah ilmu Allah nempel di awak urang geus moal bisa ka mana lantaran asa dikanyahokeun bae ku Gusti Allah. Kicep urang dikanyahokeun, denge urang dikanyahokeun, tah ye irung urang, tah irung urang, napas urang ieu teh kapan, ieu teh oksigen, ieu teh hawa ngaranna. Urang teh didamel ku Gusti Allah tina 4 unsur. Hiji unsur ardu, 2 unsur ma'u, 3 unsur nar, 4 unsur hawa. 4 urang teh nu mantak dirinya lamun kakurangan pangan paeh lantaran unsur bumi berarti eueuh cai paeh jelema mun bener total eueuh cai lantaran di awak urang ngabutuhkeun cai, unsur banyu, unsur cai awak urang di dieuna. Katilu matahari, matahari pae sinar lantaran di dalam urang tina unsur nar. Nomor kaopat unsur hawa, hawa urang disekep di jero taneuh, hawa pae urang. Eta teh keur carita urusan kebiasaan, cabalah di luar kebiasaan mah Allah maha segala-galana. Jelema di jero cai teu pae, jelema di jero taneuh teu pae, kumaha Allah bae. Seuneu biasana di mana meuleum paeh dibuktikan ku Kangjeng Nabi Ibrahim kerek di jero seuneu, malah mah tangkal tatangkalan jarara di jero seuneu. Maha suci Allah. Tah mah urusanna urusan adat. Jabalah adat api ketika ku Gusti Allah dikhuarikeun mah dibedah adat atuh Gusti. Cak Gusti Allah kuni barda wa salaman ala Ibrahim. Hai seuneu ya naru, hai seuneu kuni barda sing tiis maneh ala Ibrahim ka Ibrahim. Awas ya datang ka haneut bagi bahaya sia seuneu. Boro-boro meuleum haneut teh teu meunang. Seuneu datang ka dinya ngalenta-belenta atuh biasa bae, malah ka asana kos Toshiba bae. Non Toshiba AC. Ti sengaja lain datang ka kerek. Di jero seuneu apel jadi, anggur jadi, jeruk jadi, masya Allah ngarundai-rundai ka Kangjeng Nabi Ibrahim. Urusan Gusti tam teh kabeh eueuh nu kaluar tina ilmu Allah Subhanahu wa taala. Lauhil mahfuz geus aya, ya Allah wa huwal ladzi yatawaffakum bilail. Gusti Allah anu nyarekeun urang, Gusti Allah anu ngagenggem roh urang, Gusti Allah anu ngaheeskeun urang. Urang teh diheeskeun teh ku Gusti Allah. Roh urang teh roh urang aya 2 rupa. Roh teh aya 2. Hiji aya ruhul hayat. Nomor kedua aya ruhul tamyiz. Lamun kaluar ruhul hayat paeh, lamun kaluar ruhul tamyiz sare ngaran. Jadi aya 2 di awak urang teh sipatanana. Ketika sare ruhul tamyiz dari kaluarkeun teng ruhul hayat bae di awak urang. Engke nyana berkelayangan kapanggih nyana teh jeung Nabi ngimpi nu sarena kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ruhut tamyiz kapanggih jeung wali ngimpi kapanggih jeung wali. Ruhut tamyiz kapanggih jeung wali. Kapanggih jeung wali ngimpi jeung Tuan Syabdul Qadir jeung berbagai-bagai Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Kapanggih ruhut tamyiz kapanggih jeung guru-guru urang ngimpi. Jeung karuhun urang ngimpi kapanggih asli teh ruh urang.
urang teh berkelayangan tak kapangi jeung jurig ngimpi di udag-udag jurig lantaran ruhna di udag-udag ku anjing cia di udag terus begitu anjing eureun aya kunti anak beuki wah ngejat nya limpet nya kagang hayang kiih nya teh aya sumur wer ngompol takos itu nggak iyalah wa huwa alladzi yatawaffaq wa yatawaffakum bil lail ruh tamis dikaluarkeun ku Gusti Allah nang saha eta lamun ku Allah henteu diasupkeun deui matak cek Tuhan Syekh Abdul Qadir teh mah ya niaman layunam anhum hei nu sarare nu henteu diantep sare ya muridina la yuradu anhum hei nu ngabalieur nu teu pernah dibalieuran maneh sare teh diantep ku Gusti Allah maneh ngabalieur Allah mah henteu ngabalieur ku maneh poho ka Gusti Allah teu kaluar tina ilmu Allah anjeun teh wahai manusia cek Tuhan Syekh Abdul Qadir nah iya Allah wa huwa alladzi yatawaffakum bil lail Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang dikaluarkeun ruh tamiz urang nah yaqbidu arwahahum indan naum wa ya'lamu ma jarahtum Gusti Allah nyaho naon nu ku urang dipigawe ya Allah ya Rabbi urang migawe naon bae nyaho urang macul Allah nyahoeun urang di pabrik Allah nyahoeun urang di pasar Allah nyahoeun urang di kantor Allah nyahoeun pagawean urang teh kakicep-kicep karena pagawean urang Allah nyahoeun ma jarahtum naon ku urang dipigawe urang kuari teh keur nyieun kursi Allah nyahoeun urang kuari teh keur nyieun halu Allah nyahoeun urang keur nyieun mepegan nyecagan sulu Allah nyahoeun naon bae urang diuk Allah nyahoeun urang nangtung Allah nyahoeun urang naon bae nyaho Gusti Allah majarahtum eueuh nu kaluar tina kanyaho Allah deuk kumaha deui atuh urang wa ya'lamu majarahtum bin nahar lamun tadi peuting disarekeun ku Gusti Allah Allah nyahoeun jeung Allah ieu anu nyarekeunna wa ya'lamu majarahtum bin nahar pagawean urang ti beurang galibna bae mah galibna sok pigawean migawe mah banti barang Allah nyahoeun tah saenggeusna Allah nyahoeun ke urang dicabut nyawa urang ruhul hayat nang Allah melalui malaikat datang ka waktuna geus kitu summa yab'atsukum fihi dihudangkeun deui nu sare heula nu sare dihudangkeun summa yab'atsukum fihi Allah anu nyarekeun urang ngaheeskeun urang kemudian atuh dihudangkeun deui ku Gusti Allah summa yab'atsukum fihi dihudangkeun ku Gusti Allah mun cacak-cacak teh dihudangkeun cara Ashabul Kahfi 300 tahun di jero gua teh hudang-hudang Ashabul Kahfi teh 3 abad di jero sare bae tapi teu kuna naon teu lapar teu naon biasa bae hartina kuat bae 300 tahun hees datang ka buukna teh meleuwih panjang tibatan dirina kuku para ranjang deres sama buuk jeung kuku mah kumis rongkom kadi janggot segala rupa hirup bulu kelek panjang bulu ieu panjang teh coba Ashabul Kahfi begitu muksal minatam li homatun saribun usdun manus kapal yatasatun skitmir eta barang hudang teh nya leje beungeut sia kitu amat cakena sedengkeun rasa ananangan sakur 3 jam 4 jam sare sia sare urang sare ngan 3 jam 4 atuh bu panjang amat eta kumis pugus yage emang aing panjang atuh banyak gerak rongkom kabeh teu ji ke urang teu kaharti cenah ieu sare asa sakedeung tapi pan geuninganan ieu bagi karari amatnya jeung aya rasa lapar 300 tahun disarekeun ku Gusti Allah ih ke geura Ashabul Kahfi urang dongeng Ashabul Kahfi bakalna aya khusus surat Kahfi ya Allah ya Rabbi praweyasan ke bakal asana nu kolot mamal kaburu aduh cek nu kolot teh aing minta panjang umur dipenta ge pendek mah pendek bae tetep bae tahi kabeh kaluar tidak kanyaho Gusti Allah Masya Allah dihudangkeun deui ku Gusti Allah hirup deui tina sare hudang ieu teh maksudna dek dihudangkeun teh kumaha liuqbo ajalum musamma
dek dicumponan ajal anu geus ditangtukeun lantaran urang teh kapan dibere ajal aya nu datang ka 20 aya nu 30 aya nu 40 aya nu 50 aya nu 60 tahun tah ieu teh meme datang ka ajal mah sudang diheeskeun ku Gusti Allah dihudangkeun ku Gusti Allah diheeskeun ku Gusti Allah dihudangkeun ku Gusti Allah meme datang ka ajal kitu bae summa yuqdo liuqdo ajalun musamma jang nyumponan ajal anu geus ditangtukeun beres eta karak dicabut ruhul hayat paeh beneran geus datang ka ajal lamun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu boga obat nu boga apotik modar bae mun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu bisa nyuntik dokter paeh geus datang ka ajal mah nu boga rumah sakit tage modal ulah ku sebab jana boga rumah sakit dokterna loba obatna loba moal paeh is dead bae paeh di ulah percaya ka dokter ulah percaya ka obat tambah sakadar syariat endeuh mangga henteu masalah da paeh mah lain ku sebab teu tertangani lain ku sebab teu kaburu dahar lain ku sebab ieu teh penyakitna lain ajal bae aduh cenah ieu mah penyakit asana moal kemel deui asana eta mah sakadar adat doang janur sehat ge modar aya jelema keur ngajulan kalapa kikira kata golepak paeh pan ngajul kalapa eta pan beureun sehat anakna ngajulan kalapa bapana mah anu muriang encan modar lamun bisa diojol ku urang dimusawarahkeun jeung malaikat Israil maning bapana heula maning bapana teu bisa dimusawarahkeun cak malaikat ieu mah geus dideuleukeun di lauhil mahfuz atuh ajalna eta geus datang ka dinya aya nu incuna ti heula bapa kolotna encan modar-modar incuna ti heula bapa kolotna kirim basah duh ceng mun nyaho kitu mah atuh aki heula cenah ti heula emang kunaon kieu kreditan teu kabayar aceng mau lawak aya hayang paeh kos kitu tah mah nah ieu nya jadi ku Gusti Allah diheeskeun dihudangkeun berang peuting hes berang hudang liuqdo ajalum musam datang ke ajalna paeh geus teu bisa didorong ku obat teu bisa diurut-urut geus paeh mah paeh bae geus paeh bae lamun bisa make obat Soeharto embungeun paeh mun bisa ku suntikan Soeharto disuntik deui atawa aya hiji pulo mun datang ka dinya moal paeh kajeun teuing diojol ku Soeharto nya nama ja sugih ieu jual kabeh jang meuli pulo eta abeh ulah modar jang modar bae Soeharto bae nu sugih modar atuh komo sia RT geus paehna ge paehna deui atuh tah mah geus paeh bae kabehan ge geus paeh apa selesai urusan teu paeh teh lain berarti selesai urusanna lamun paeh selesai urusanna mah ngeunaheun tapi kapan ieu teh summa ilaihi marji'ukum ka Gusti Allah hungkul urang babalik sanggeus babalik lain sekadar babalik summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun Allah bakal ngabeja-bejakeun kana naon nu ku urang dipigawe ya Allah ya Rabbi deuk ngahela kumaha lantaran aya 2 malaikat raqib atid ku hari pencatat amal-amal urang belah dieu malaikat raqib nyatatan anu baragus belah dieu malaikat atid nyatatan nu garoreng eta mah sakadar dokumen hungkul tampak kitu ge Allah geus maha uninga tambah beusi urang ngahelak ye pan Gusti jasana henteu kitu raqib sini ada apa bos orang nerima raqib tukang karung Gusti Allah doaku naon Gusti ya ngahelak coba bukuna dekeun tah ieu tanggal sakitu poe sakitu sia sakitu tah eta paneta tah nu atid da ieu tah poe minggu sia batur mangaraji pan sia maka puncak tah aya tah tulisanna sia tah mawa jablay tah aya tah menang di Citra aya paneta tah sia deuk kahelak kumaha urang aya tulisanana Gusti Allah nu agung geus teh jang dokumen nah ieu ilmu Gusti Allah teh lamun ditancepkeun ku ari ka jero hate urang
Kicip dikanyahokeun, denge dikanyahokeun, lempang urang dikanyahokeun, nu aya di daratan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah, nu aya di lautan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah. Disarekeun ku Gusti Allah, boro-boro ti pentingkeun ngaji ge nundutan nang Allah. Oh masalah, no problem. Sakumaha tadi eueuh nu kaluar tina ilmu Allah, ditapakuran kurang ilmu Allah teh langit salangit jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah, bumi sabumi luhurna jeung di jero bumi kanyahoan ku Gusti Allah, di laut jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah, beurang jeung peuting kanyahoan ku Gusti Allah. Anu teh kanyahoan boro-boro nu gede kacang hiji bae kanyahoan komo ratusan ribu jutaan mah tuma jadi bae kanyahoan ku Gusti Allah. Atuh di antarana makhluk Allah nu kanyahoan aing mulai lang izin ka Gusti Allah. Deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah, deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah, beurang peuting kanyahoan. Nah, mulai ti dinya teh mabok ilmu Allah. Sakar ngaranna geus kukumaha ge izin jasa geus iring-iringan kukumaha ge izin bae deuk babarengan izin bae sorangan izin ka Gusti Allah jadi kajahokeun beusi salah beuki mantep fana ngaranna dina ilmu Allah. Jadi nyana teh asa di lautan ilmu Allah. Urang lamun di lautan, di laut asup ka jero cai, di laut ye luhur cai, handap cai, ka mana aya cai. Urang ge ku ari mah ayana di lautan ilmu Allah, ka hareup ilmu Allah, ka tukang ilmu, ka gigir ilmu Allah, ka luhur ilmu Allah. Kabeh urang aya di lautan ilmu Allah, wali ngaranna. Nu mantak daek nonton TV so teh keur poho tina ilmu Allah. Nalika inget tapi terus bae berarti nyana teh maksiat dideleukeun ku Allah bae berani. Ndak kumaha coba. Nek berani, nah itu teh lamun geus berani maksiat dideleukeun ku Allah, mun poho berarti poho ka Allah goplah. Nah, dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh dosa gede. Goplah teh dosa gede. Dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh ieu teh dosa. Urang mah pan urang mah ieu, urang mah ngan sakadar awak, mun mabok kabair, zina kabair, maling kabair. Goplah ka Allah mah henteu kabair lantaran urang mah makom syariat. Ketika geus aya dina makom hakikat goplah teh kabair. Urang salat syarat jeung rukun ditinggali melalui kacamata syariat. Allahu akbar make kacamata syariat. Hiji ngangkat leungeunna luruskeun hadwaman kibeh ka dieu tek atawa datangkeun kana ka dieu tah ka tungtung ceuli Allah terserah deuk kumaha bae akur bae eta kacamata syariat. Bar delekeun mata urang ka tempat sujud sing ajeg urang nangtungna ketika ruku sing lempeng mun ditendeunan papan eta teh ulah aya berat ka luhur ka handap ka hareup ka tukang lempeng kacamata syariat. Terus sami Allahu liman hamidah tumakninah nu rapih. Terus sujud. Rukun sujud lu 7 teh. Kudu napak. Tarang. Koduana 2 dampaleun. Nomor katilu 2 dengkul. Nomor katiluna ramo. Minimal nempel 2 jempol. Rukun sujud. Make kacamata agama rapih jasa. Dus diuk tahiyat iftiros terus sampai selesai kacamata syariat rapih jasa. Tambahan kurang ku adab. Make amamah, make udang-udang. Set ka dieu. Make udang-udang, make buntut. Buntut tah dek dikakencakeun mangga, dek dikatukangkeun mangga, dek dikakatuhukeun mangga, dek dikadiekeun ge teh naon. Salah. Ulah masih dikeun buntut kos gitu. Pek deuk kumaha ge. Nya, make irtida tambahan ka dieu. Lamun tawaf ittiba ngaranna, lamun salat irtida sunah. Sunah ka dieu, udang-udang make, kemudian irtidana make tambahan hiji deui nurutan ahli sufi tiungkeun. Hareudang. Adab-adaban. Rapih guys. Allahu akbar. Rapih jasa dideuleu ku kacamata syariat mah rapih. Ngan ukuran kos kitu mah kiai nu ngaji bisa, ustad nu ngaji bisa, santri nu ngaji bisa, pagawe nu ngaji bisa, ti mimiti gubernur, bupati bisa, ka polisi kos kitu mah bisa, RT ge bisaeun, pamalingan ge bisaeun.
salat mun sakadar sakitu bisa hayang make jubah aya tokona, hayang make sorban aya tokona, teu kudu di Tangerang di mingguan ge ngahutang bisa aya teh mah hayang kos kikituan mah rapih jasa jana ngaji deuleu kurang make kacamata toriko batin di deuleu kurang coba kadeuleu ieu lantaran nuria bakal kadeuleu ku nuria deui layaripul melayaripul ria ilal murai moal nyaho kana ria kecuali nu sok ria urang nyaho katatang jelema teh ieu jelema ria pan sia nyaho aing mah heula kos kitu teh ria teh aing teh ieu teh jelema mabok ke kajen ngomong mana aing keur ieu mabok kos kitu eta jelema ku tetang-teteng di hareupeun pabrik ngajago nah eta jajawaran kajen ngomong kok nyaho aing baheula keudek gelut teh eta masih neukeun epa eta nyaho tah geus nuria nu sok ria ka nuria nyahoeun nah nu ikhlas ge nu sok ikhlas ka nu ikhlas bakal nyahoeun jasa ketika sholat Allahu Akbar dilirik kurang geus bisa ikhlas tah budak kula baheula kula ieu mah ieu keur carita ieu keur zaman almarhum aya keneh eta kula ngobrol jeung abah si itu tunu di belah juru ikhlas salatna kula ngahuleng kok nyahoeun ka ikhlas henteu kula teu ngajawab geus bae terus balik tarawih teh bareng tadi meunang beureun 3 poe ngomong deui si eta mah teh cenah tah tarawihna bagus ikhlas iku mah nganyahokeun ikhlas lah ya hese urang ditatanya beusi dicarekan Pak ngan dina HTP pan abah nyahoeun kana ikhlas teu kaharti ah geus teu kaharti bae geus teu kaharti geus rada kebal kabelah dia geus aya geus puluhan tah ngomong deui bae lain nu eta nu tudukeun tuh nu eta tah si eta teh ikhlas tah bagus ya salatna ikhlas beuki puyeng bae nyahoeun kanu ikhlas pan hese nyaho kanu ikhlas mah eta mah urusan batin geus bae teu nanyakeun datang ka kadieuna ge teu nanyakeun bae ngan barang deuk bae dibaca ku urang di kitab oh atuh aya tanda-tanda nu pernah kunyana dilakonan teh eta ku almarhum aya di itu aing ge kos kitu teh ikhlas aing ge kos kitu teh khusyuk nyaho kanu khusyuk jeung kanu henteu teh lantaran geus pernah ngarasakeun khusyuk kos kitu aing pernah khusyuk tah itu ge aya sifat-sifat anu persamaan aing teh kos kitu khusyuk itu ge khusyuk jelema suserian sorangan we nyaho urang kunaon mabok kepayang nih budak emang kunaon aing ge paheula kos kitu tuh ya oh ya terus sarua bae jelema susuputan pamalingan nih budak emang kunaon aing baheula maling tah pas kitu moal nyaho kanu ria kecuali nu sok ria moal nyaho kanu ujub kecuali nu sok ujub moal nyaho kanu ikhlas kecuali nu sok ikhlas moal nyaho kanu khusyuk kecuali nu khusyuk nu mantak layaripul wali ilang wali moal anu nyaho ka wali kecuali wali deui nyaho kajen lirikanana oh wali naon aya tanda-tanda persamaan diri aing kos kitu teh diangkat jadi wali itu ge aya aing teh baheula salat ngeunaheun jasa kos kitu tingkah aing salat khusyuk aya di situ khusyuk teh budak henteu bisa dibuat-buat kajen teuing urang dirapih-rapih ge Allah mau diperem-perem terus gerakanana tetep bae dilirik lalagaan keneh mah kanyahoan bae kanyahoan tina diuk ge kanyahoan tina diuk kanyahoan nu mantak Gus Dur teh diuk lain sambarangan kanyahoan ku ahli khusyuk kanyahoan diukna lain sambarangan okos jelema boga besi atuh diukna ge teu meunang bae ieu rapet ieu nu katuhu teh kudu nganggang bae kunaon itu abeh babari nyepak cak jangan kanyahoan bae nya mah lamun sila-sila rapet embung digideg bae kitu kunaon ieu kahalangan ieu emang ti guruna jadi kudu kaluar bae ieu suku kudu hareup teh ieu jang nyepak sia ieu geus kanya geus kitu bae mantap kayak lamun keur ngariung gae anu kieu bae pantas embungeun nya mah ka handap asa boga musuh bae pan boga pencama tolol eta
jadi tanda-tanda kos gitu teh kanyahoan. Nah iyalah urusan lu kos gitu teh dibere ku Gusti Allah tanda-tandana. Eueuh nu nyaho urusan gaib kecuali nu maha gaib hanya aya jelema anu dibere mukjizat nabi nyahoeun tah boro-boro isuk boro-boro minggu hareup boro-boro bulan hareup geh lamun ku Gusti keur dibere cacak-cacak akhirat Kangjeng Nabi mah nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat Kangjeng Nabi nyahoeun jadi bere nyaho ku Gusti Allah. Tanda kiamat teh sakitu atuh dibere nyaho ieu ku Gusti Allah. Ketika Isra Kangjeng Nabi ditinggalikeun tingkah-tingkah manusia anu disiksa teh anu buukna, anu letahna, anu beteungna dayut, anu bobogaana gede dan lain sebagainya. Eta teh dibejakeun gaib cuman ditinggalikeun ka Kangjeng Nabi jang caritakeun ka umatna urang nyaho nu gaib ti Gusti Allah nu maha gaib melalui Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya deui waliullah geh lamun keur dibere dibukakeun hijab trek nya nage kaget tercengang gitu keneh wah man ulama keur dibere maunah ku Gusti Allah tak kaget nya nage. Nah iyalah eueuh nu nyaho kanu gaib kecuali nu maha gaib la ya'lamuha illahu sabaraha tatama fatihul ghaib wa hiyal khamsa allati fi qoulihi ta'ala engke dihareup innallaha indahu ilmus sa'ah ke bakal dibahas kama rahul Bukhari sakumaha dina kitab Bukhari Kangjeng Nabi mafatihul gaib khamsun la ya'lamuha illallah ilmu gaib aya 5 nu moal aya nu nyahoeun kanu 5 kecuali Gusti Allah. Hiji la ya'lamu ahadun mayakunu fi godin illallah moal nyahoeun hiji jelema isukan bakal kumaha eueuh nu nyaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Urang teu nyaho isuk buah hirup buah henteu isuk teu nyaho pagawean teh naon nu bakal dipigawe ku urang isukan teu nyaho hanya kebiasaan pajar kebiasaan eta bakal dilakukan isuk teu sabenerna mah nemantak teh hudang begitu hudang teh jelema anu bersyariat mah pagawean naon nu kuaing deuk dilaksanakeun boga rutin naon kantor boga rutin naon pasar boga rutin naon pabrik boga rutin naon ladang ta eta teh syariat ngaranna nu kos kitu mah tah aing deka ladang aing deka itu kantor pabrik syariat malah lamun teh mah jauh ka Gusti Allah poho kanu ngatur syariatna nyahona ka pagawean bae jauh jasa sama jeung Gusti Allah. Tapi lamun ahli marifat mah lain gitu begitu hudang alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur bakal dikumahakeun timimiti hudang ku Gusti Allah bakal dikumahakeun kuring teu nya saenggeus da hudang kuring bakal dikumahakeun ieu isuk-isukna apa bakal diberangkatkeun apa bakal henteu bakal sehat bakal henteu bakal hirup bakal henteu tak ahli makrifat bakos kitu begitu hudang teh teu boga rencanana dipasrahkeun ka Gusti Allah nyanggakeun sadaya-daya Gusti abdi hudang teh ieu nyanggakeun ka Gusti teu boga rencana nyanggakeun kumaha Gusti ngatur ai urang mah begitu hudang tak rencana kantor rencana pasar berarti masih keneh syariat tina hudang bae ge geus kanyahoan ta eta teh kanyahoan ku ahli Allah mah si itu marifat kunaon teu boga rencana nyanggakeun ka Gusti Allah si itu bersyariat wajin teuing ibadahna diadu-adukeun tarangna datang ka hideung syariat mah syariat bae kanyahoan langkah-langkahna aya tanda-tanda bersyariat teu bisa henteu kajian kuku moal bisa kacolongan aya deui nu begitu hudang nyana teu rencana henteu masrahkeun ka Gusti henteu walah wahuleuh leuwih jauh ti Gusti mah bersyariat henteu bertorekat henteu ieu mah kos kieu mah kudu dibawa ka grogol. Nah ya 5 nomor kahiji teh jaho isuk bakal kumaha kecuali Gusti Allah. Nomor kedua wala ya'lamu ahadun mayakun fil arham illallah. Nu nyaho naon nu aya di jero rahim awewe.
bakal jadi anak apa hente ketika jadi teh lalaki apa awawe ketika jadi hirup apa hente kemudian kadituna eueuh nu nyaho tanu di jero rahim kecuali nu bah gaib Allah subhanahu wa ta'ala. Nomor katiluna wala ta'lamu nafsum madza taksibu goda eueuh nu nyaho naon nu bakal dipigawe isukan. Nomor kaopatna wala tadri nafsum bi ayyi ardin tamut eueuh nu nyaho di tanah mana urang bakal paeh. Apakah di kampung urang, apa urang keur nyaba ka Lampung, apa keur ka Surabaya, apa urang keur ka Mekah, keur ka Madinah. Teu nyaho urang teh bakal di tanah mana urang bakal paeh. Padahal geus diteuleun tandana ku Gusti Allah di bujal urang. Eta teh ceuk ahli hikmat hukama profesor Islam. Eta teh di dinya teh aya taneuhan. Eta mah dipiceunan ge aya deui, dipiceunan aya deui. Tanda eta teh taneuh kuburan urang. Nah, cenah mah dipiceunan bae ulah paeh bae. Paeh bae tah Bang. Kayak gitu deui ku malaikat aya deui. Jadi ku malaikat tuh blok dipiceunan nyokot deui malaikat. Tendeunkeun deui ka dinya. Kitu bae terus. Kalimana wala yadri ahadun mata yaji'u bil matar. Eueuh nu nyaho iraha ieu turun hujan teh nyaho sakitu guludug geusing jelegerna malam kedua peuting ka tukang wah sana hujan gede hujan gede subuh-subuh centrang deui kurang geus kasieunnan ngadengekeun guludug teh kilat gede jasa di deuleu keluar pohara amat nyapoek nyakilat wah asana gede jasa hujan subuh kaberangkeun panas guludug di mana ka mana eta nu tadi nu nyaho kajeun ku kumaha ge aya urang keur tenang-tenang we ngobrol panas datang bebret hujan gede je atuh teu kanyahoan kamari nu nyarang loba jasa hujan bae lu hajat ti kaler ti kidul ti wetan ti kulon wow dukun mamana geus didatangkeun ka dinya supaya ulah hujan sakala hujan bae ku aing di hujanan. Aya jelema nu nahan-nahan datang ka botol di ayun-ayun botol ayun ku sia cak ku si Allah hujan bae aing mah cenah ieu mah botol mah geus teu katahan ku halu wah tuh halu teangan ku si halu ayun-ayun ku sia halu buat cenah ieu mah sempak ka luhur kentengkeun bila perlu dagangkeun ku sia di luhur kenteng hujan bae cak ku si Allah geus sempak sagala di kaluhurkeun wah geus macem-macem teh asal anu hajat mah geus sempak ambalae di luhur kenteng Allah jasa. Masya Allah tetap hujan bae cak kusi dek dihujankeun bae nu nyaho ya Allah ya karim la ya'lamu illa hu wa ya'lamu ma fil barri jeung Gusti Allah anu maha uningakeun naon nu bakal terjadi di daratan nu bakal terjadi di tegalan nu bakal terjadi di padang pasir nu pada bakal terjadi di gurun aya sabaraha jumlah makhluk nu aya di luhur bumi ti mimiti hewan nu berakal anu berpikiran manusia ngaranna sa Indonesia nu sabaraha jumlahna secara nasional nu berKTP nu teu berKTP na teu kahitung secara sadunia berbagai negara 5 benua Asia, benua Amerika, benua Afrika, benua Eropa, benua nah Australia tak ieu teh aya sabaraha kabeh Allah nyahoun aya sabaraha gajah di luhur daratan Allah nyahoun aya sabaraha kuda Allah nyahoun aya sabaraha kitu embe domba kabeh uncal orai kasirem-sirem katu-batu mah Allah nyahoun eueuh nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah jadi damelanana nu eta kurang-kurang yakin ka Gusti Allah ye ayat ieu tancepkeun ka jero hate pelakeun kubur di jero hate boro-boro aing kumalandang tatangga aing nyahoeun pamajikan aing nyahoeun tumak nu teu kanyahoeun ku sasa Allah mah nyahoeun sirem nyahoeun Allah mah wa ya'lamu ma fil barri jeung deui di samping nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu sehat sabaraha anu gering nyahoeun Gusti Allah sabaraha nu deuk ditambahan panjangkeun umurna datang ka ajalna deuk sabaraha nu dipaehan Allah nyahoeun jasa sabaraha anu ngalahir poe ieu jeung sabaraha
anu kitu paeh nyahoeun wa ya'lamu ma fil bari luhureun daratan-daratan luhureun bumi Allah nyahoeun kabeh. Mentak urang boga keyakinan ieu jadi wali. Jadi wali boga keyakinan ieu Allah mah nyahoeun. Asal nyahoeun mah isin urang ka Allah. Isin amat ya. Aing dikanyahokeun ku Gusti Allah orang keur nonton TV bae hiji. Aing kanyahoan ku Gusti Allah ieu aing keur nonton TV isin ya. Isin ya. Picen TV ganti nu gede. Isin urang ka Gusti Allah teu kudu loba lemah di kamar ge Allah nyahoeun beuh ieu aing lamun maksiat di jero kamar isin amat ka Gusti Allah nu mantak terus adab waliullah mah lain bae di nu loba lemah di jero kamar ge make adab-adaban bae. Mentak waliullah mah cangkilang deuk mandi bae deuk mandi mun ayat talasna make talas di dieu atau make samping teu kadeuleu ku manusia tapi Allah mah neuleuh nyaho lamun eueuh diuk ulah kena kadeuleuan diuk nu rapi dijebur gegera Allah nyahoeun biasa batur teu nyahoeun Allah urang mah lain guriwal. Wih, siapa gede amat tuh? Ya, belakang budak ngadu nu kos kitu. Oh, Gusti Allah. Masya Allah. Wa ya'lamu ma fil bar. Gusti. Wa ya'lamu ma fil bahar. Jeung Gusti Allah nyahoeun nu aya di jero laut al-qura allati 'alal anhar kampung-kampung anu dikelilingi ku bangawan-bangawan kampung-kampung pulau-pulau Allah nyahoeun di samping daratan lega nagara oge pulau-pulau anu dikelilingi ku bangawan-bangawan dikelilingi ku cai-cai laut timimiti pulau nu gede aja urang ge pulau Jawa nah pulau Sumatera pulau lantaran orang mah berkeping-keping ieu teh mantak disebut ge pulau Sumatera pulau Kalimantan pulau eta keur geledek nah nu laletikna aya pulau Untung Jawa aya pulau Putri laletik ke belah dituna eta termasuk gede aya pulau tah eta ge kapan baheula mah jadi pulau tanu ku urang di Zarahan teh tadi kulon teh Pulau Cangkir, mata disebut ge pulau. Kuari mah geus jadi pulau lantaran ngahiji cekolot baheula karuhun urang. Asal Pulau Cangkir geus ngahiji, geus rusak negara. Geus bukti jasa. Jaker kula letik maka dieu teh naek getek. Ngomong baheula teh ieu mah bakal ngahiji mah nyong ngahiji. Ngahiji engke mah ngahiji sorangan kuari. Masya Allah geus cenah teh mah geus. Asal geus ngahiji bae geus tanda-tanda. Eta geus bisa disebutkeun kos kitu. Di samping daratan-daratan, pulau-pulau, jero laut nyahoeun Gusti Allah. Luasna laut nyahoeun, jerona laut nyahoeun, eusi laut nyahoeun. Aya kakap sabaraha di jero laut nyahoeun jasa. Aya cumi sabaraha miliar di jero laut, aya teri geus teu kahitung sabaraha Allah mah nyahoeun. Iya kari. Mata katulah sieun-sieun. Henteu sieun wali mah di mamana geja ku Gusti Allah nyahoeun. Dikajawakeun ku Gusti Allah berarti diurus ku Gusti Allah. Sieun-sieun amat. Urang hudang ti peuting, biasana kan sieun komo aya nu paeh anyar. Dek tahajudan. Ya tahajud bener mencan. Kalau wudu, gerebek. Ih, naon teh suga gerebegan. Deh, lain naon. Beres ngala wuduna bari muringkak-muringkak ke bulu. Salat Allah. Gerebek. Terjadi tak encan datang kabar encan. Sholli Allah berbalik. Jinaonnya. Ingat ulah bae nu keur tadi pae. Aju bae diuk ngana. Eta ai salat mah sieun ai diuk mah henteu. Coba ke kanu borangan ge. Les sia kos mungkul ngaku sia. Kos kita salat mah sieun. Allahu Akbar lain pikiran ka Allah, pikiran pocong teh, jurig teh dan lain sebagainya dipaksakeun ku urang. Tapi lamun diuk mah bari ngaroko wani. Rokok set. Bes. Ngopi biasa. Kertek-kertek ke mana sia? Dieu. Atuh salat bae atuh. Ai diuk benang tangan sagala ka jurig, ka dieu sia, ai wani mah ka aing. Ngaroko deui, keluar di dalam jauhna naon? Kuda ai salat Allah gerbek naonnya jelema nyana-nyana kene beda tuh coba ge rasakeun ge
Jadi cenah kieu nyahoan borangan. Heuh aing ge borangan sarua. Eta kos kitu tah. Jadi lamun dongeng nu borangan mah emang urang ge hayang seuri sorangan. Hayang seuri sorangan nu borangan mah. Nu sok kukula didongengkeun teh di Garut. Aya hiji makam, galaknya satama kuntil anakna teh mah dinya tah. Lamun liwat ka dinya kunti anak di samping seuri sok ngababuk. Teu kunti anak galak momonon, juri galaknya satama. Asal liwat ka dinya galak tah mah. Hiji mangsa urang pondok pesantren ku ajengan teh hadiran aya Nanang Qasim jeung Toto Ghazali di Kampung Salam hadiran besi eueuh nu neuleuh di hadiran aya hiji santri nungguan Nanang Qasim kebel asup ka handapeun panggung hees nya mah teu nyahoun brakayuda Nanang Qasim sagala muammar geus teu nyahoun bae lah beres hudang-hudang teh nya nama jam 3:04 ye cek geus sepi ye ngeusan cancan ya barang deuleu jeung 3:04 alah aing ieu deuk balik ka Kobong ieu sieun eueuh di jalan iwal teh ka kuburan eta eta sieun tanjana ta sieun menya aing di dieu bae deui menya teu balik teh tah subuhna pan ngaji lah geus aing mah menya eleh ku jurig cek cenah teh lewat aing ka kuburan geus disiapkeun bae ka dongdong supaya kieu pokona kunti anak jurig segala nanaon babuk ku aing mah geus geus dikieu-kieu bae nya leuleum alah cek cenah teh ngawani-wani maneh kabeneran pas kuburan aya nini-nini dek dising lakur jasa atuh pada ini mah ruag reuwig bukna ge ruag reuwig aju sampingan dikadiekeun doang pan kabeneran aju nyana sok mamawa sapu pan kieu kadal aku saya iya kuntilanak di babuk wae jaknya teh atuh nini ka jalan dek nyebrang ti kuburan ka arah kuburan teh eta santri liwat joger wae jeung tangkal kadongdong lah burak lumpatnya nah datang ka Kobong harenggosan si harenggosan mah cek babaturanna mangi kunti anak aing babuk wae leh beres geus teu kapiheulaan aing ku kunti anak keur kieu mah cek kana aman teu kebal salat subuh beres salat subuh ngaji isuk-isuk aya nini-nini nu dipanggul-panggul dek dibawa ke rumah sakit nyana keur aya di sisi jalan jeung babaturanna kabeh ditanya ku santri Mang, iya sa, nini cek jenah teh. Lagi bakal mana? Ke rumah sakit kunaon gitu, di babuk jurig, babuk kerbet. Jadi nini geku jada pajar di babuk jurig. Cak santri aing jurig eta mah. Geus bae eta nu borangan teh kos kieu itu tah. Barloon kabeh nu borangan mah geus. Uguh ucing. Allahu Akbar tengah peting Allahu Akbar beres jana diuk lah maca sholawat aya cina nya wah kajian kuku mah ge jurig ieu mah hatena geus kitu bae panu borangan mah geus lah jurig kajian kuku mah ge geus jana robahna ge lalauna ketep-ketep bru behes deui lah daripada aing ada yang mending hees jana teh aman guys ai isuk-isuk banggi ucing eta ucing teh meureunanan kurusak-kurusuk kabeneran asup ka beheungna kantong keresek di jero kantongna pan aya amrang-amrangan asal leumpang kersek-kersek asal leumpang kersek ho cak anu keur penting teh ieu horeng jurigna ieu tuh jadi kabobodo ku ucing pan ya Allah eta borangan eta kos kitu eta entek teu kudu borangan-borangan geus udang penting yes ya wudu asal enan lah terus teu kudu borangan cek kieu ge moal enan naon Allahu Akbar brek leh moal enan naon eta kayak pocong lah lain dah mah eprak dibukain hehe gitu je pocong beneran tah duh wa ya'lamu ma fil barri wal bahr Gusti Allah maha uningan nyahueun kana naon nu aya di daratan urang cicing kemudian aya setan datang ka urang eta teh setan teh ngagerakeun Allah urang cicing ku Gusti Allah setan digerakeun ka Gusti Allah ku Gusti Allah jadi naon bae nu datang ka urang teh baik sireum maupun orai atawa jurig sekalipun eta teh ngagerak Allah teu kudu sieun sieun mata ahli Allah mah teu kudu sieun
begitu datang orang kercicing ibadahat aya setan aing makhluk Allah sia makhluk Allah ngan kebenaran aing mah jelema sia mah setan deuk naon sia ha deuk naon sia ha lamun digalakan setan sieun lamun urang sieun setan seuri ha sieun ka aing dilalaga deui sia ku aing mantap geus urang lamun salat dipenting siapkeun golok yang naon cek pamajeng setan pencit ku aing si setan. Oh setan sia. Cek pamajikan sok aju kos kitu ka haji mah. Lah wa ya'lamu ma fil barri wal bahri nyahoeun Allah sabaraha makhluk nu aya di daratan, sabaraha jumlahna berbagai makhluk nyahoeun kabeh. Yakinkeun ieu Quran. Nyahoeun nu aya di beunang kitu ngaranna laut. Sabaraha jerona laut, luasna laut, sida laut, kateri-teri sabaraha miliar triliun nyahoeun kabeh. Masya Allah nu teu dikanyahokeun ku Gusti Allah. 2 katilu wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha teu pati-pati ragag hiji daun kecuali Allah nyahoeun kana daun eta. Daun naon nu endek ragag sanggeusna manehanana ragag eta teh diragagkeun ge ku Gusti Allah ka mana bakal ragagna eta teh Allah nyahoeun janang Allah ngaragagkeun sanggeusna ragag sabaraha daun nu ragag dina eta tangkal Allah nyahoeun sesa daun anu nempel keneh Allah nyahoeun. Ya Allah ya Rabbi deuk kurang kumaha kayakinan ka Gusti Allah deuk kurang kumaha tah nu mantak teh tancapkeun lakeun kanyaho Allah di jero dada urang bukakeun hate ilmu Allah asupkeun ke jero jantung ke jero golbo tak yakin urang eueuh nu nyahokan nu gaib kecuali Gusti Allah nu maha gaib kahiji nomor kaduana Allah nyahoeun naon bae nu aya di luhur bumi yakni di daratan katilu Allah nyahoeun kana naon bae nu aya di jero cai di laut di bangawan di mana bae obat Allah nyahoeun kana daun nu ragag iraha ragagna sanggeusna ragag ka mana ragagna sesa daun anu nempel nyahoeun satungya kabeh kanyahoan ku Gusti Allah. Daun gede, daun leutik, daun panjang, daun leutik lah deui Allah nyahoeun. Masya Allah. Wala habbatin fi zulumatil ardi Allah nyaweun kana siki nu aya dina popoek bumi. Artina popoek bumi teh ieu teh majaz. Popoek teh bimana bawatinil ardi. Lantaran di jero bumi teh lantaran nempel jadi poek geus bahasakeun bawatin jero bumi fi zulumat. Jadi eusina jaba jero jaba poek. Lamun bawatin doang mah teu kanyahoan ieu teh cek Gusti Allah teh jero bumi bae moal caang moal henteu tapi ku zulumat di samping kajeroanana kanyahoan poek kage luar biasa mata kabahasakeunana fi zulumatil ardi majaz teh zulumat di mana bawatin nyahoan Gusti Allah aya siki kacang di jero bumi di lapisan kahiji lapisan kadua lapisan katilu lapisan kaopat datang ka lapisan katujuh Gusti Allah apaleun nyahoeun Gusti Allah aya siki jagong anu nempel di luhur anu nonggerak di luhur ka bawah kacai ke jero ka bawah ka terus ka jero teh katela terus lapisan kahiji kadua katilu kaopat kalima ka genep katujuh Allah nyahoeun sabaraha siki nu aya di jero nyahoeun eueuh hiji siki nu teh kanyahokeun ku Gusti Allah naon bae nu aya di jero bumi ieu hasil-hasil bumi potensi-potensi bumi aya minyak di jero bumi urang Allah nyahoeun aya logam di jero bumi urang teh logam perak logam emas logam besi perunggu dan lain sebagainya nyahoeun Gusti Allah teh naon bae nu aya dina popoek taneuh siki leutik ke kanyahoan komo nu gede mah walah batin hiji siki bae kudu kanyahoan komo sagala rupa eueuh teu dikanyahokeun nu mantak lamun urang geus bae ieu mah ilmu Allah nempel di awak urang geus moal bisa ka mana lantaran asa dikanyahokeun bae ku Gusti Allah kicep urang dikanyahokeun denge urang dikanyahokeun tah ye irung urang napas urang ieu teh kapan ieu teh oksigen
ieu teh hawa ngaranna urang teh didamel ku Gusti Allah tina 4 unsur hiji unsur ardu 2 unsur ma'u 3 unsur nar 4 unsur hawa 4 urang teh nu mantak dirinya lamun kakurangan pangan paeh lantaran unsur bumi berarti eueuh cai paeh jelema mun bener total eueuh cai lantaran di awak urang ngabutuhkeun cai unsur banyu unsur cai awak urang di dieuna katilu matahari matahari paeh sinar lantaran di dalam urang tina unsur nar nomor kaopat unsur hawa hawa urang disekep di jero taneuh hawa paeh urang eta teh keur carita urusan kebiasaan jabalah di luar kebiasaan mah Allah maha segala-galana jelema di jero cai teu paeh jelema di jero taneuh teu paeh kumaha Allah bae seudeuh biasana di mana meuleum paeh dibuktikan ku Kangjeng Nabi Ibrahim kerek di jero seuneu malah mah tangkal tatangkalan darara di jero seuneu maha suci Allah tama urusanna urusan adat jabalah adat api ketika ku Gusti Allah dikhawarikeun mah dibedah adat atuh nu Gusti cak Gusti Allah kuni barda wa salaman ala Ibrahim hai sana ya naru hai sana kuni barda sing tiis maneh ala Ibrahim ka Ibrahim awas ya datang ka haneut bage bahaya sia sana boro-boro meuleum haneut teh teu meunang seuneu datang ka dinya ngalentab-lentab atuh biasa bae malah ka asana kos Toshiba bae nonton Toshiba AC ti sengaja datang ka kerek di jero seuneu apel jadi anggur jadi jeruk jadi Masya Allah ngarundai-rundai ka Kangjeng Nabi Ibrahim urusan Gusti tama nah iyalah jadi Allah teh apaleun wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulumatil barri wala rutubin naon bae anu baseuh wala yabisin naon bae anu garing illa fi kitabim mubin kecuali aya dina lauhil mahfuz geus aya di lauhil mahfuzna ieu teh nu mantak urang geus kudu ulah samar-samar jeung ulah mang-mang geus aya catetanna di lauhil mahfuz jang naon Gusti Allah make nyatet di lauhil mahfuz atuh jah Gusti Allah nu uninga Gusti Allah anu gitu naon al musakin wal mutarik jang nembongkeun ka malaikat deuleu kusya geus teu kudu laporan ka aing ayana naon deuleu di lauhil mahfuz kolam datang ka kuari naretet eureun-eureun nu nyekelan kolam penah papan borna ge lain carita papan bor budak SD teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi tungtungna papan bor teu kadeuleu cak Kangjeng Nabi legana papan bor kakarak datang ka Sidratil Muntaha ge Kangjeng Nabi geus kideug begitu datang ka Lauhil Mahfuz kideug Kangjeng Nabi tah penahna datang ka kuari naretet bae nulisan teu eureun-eureun nu nyekel maha suci Allah malaikat ge kageteun lempang sorangan eta penahna nulisan hiji-hijina makhluk Allah nu aya di alam dunia hirupna rizkina naik pangkatna turun pangkatna paehna dan lain sebagainya tak eta geus aya di Lauhil Mahfuz mantak malaikat neuleuh ka dinya mana ieu Haji Udin bulan hareup jatuh mah urang mana tah Cikupa dideuleuh ku nyana mana Cikupa ada ke Citra oh malaikat neuleuh bae ka Haji Udin ieu sek malaikat Israil mau kemana lu saminggu deui teh lelempangan ka Citra jeung cek malaikat hendahan meuli jagong di Citra saminggu deui sia saminggu deui dideulkeun bae ka malaikat batu diberes segala rupa deuleuh kalau Mahfuz neuleuh deui ka Haji Udin neuleuh deui ye sapoe deui sia dideuleuh deui jamna geus tangtu-tangtukeun moal kurang moal leuwih datang ka waktuna ajal ngatok beres dikeun ka Gusti Allah tempat dideuleuh kabeh ya Allah jadi nu kaliwat kabeh ge mantap ketika aya jelema dicabut nyawa pamajikana anakna ceurik malaikat gideug nuan matak gideug kunaon emang aing salah tah naon sih sakit jatuh salah kok sia careurik sih
pan sia geus dibere beja ku nabi sia bahwa kullu nafsin za'iqatul maut. Kabeh ge bakal paeh. Ja urang teh hirup datang ke ajal. Ieu datang ke ajal ku sia make ceurik aing salah tah naon ieu. Di malaikat ge bingung nya na. Careurik, ja teu salah aing. Nya beusi carekan ku Gusti Allah. Henteu salah si anu salah berarti tuh kudu careurik atuh. Jadi cengcerikan ge moal hirup deui. Kecuali dicengcerikan hirup deui cek malaikat ja moal. Paeh mangan sakali doang. Blow on sia mah kunaon ceurik cek malaikat. Geus, sia ge bakal paeh sanu yang cerikan sia. Teh kabeh nu kaluar tina ilmu Allah Subhanahu wa taala. Lauhil mahfuz geus aya. Ya Allah, wa huwallazi yatawaffakum bilail. Gusti Allah anu nyarekeun urang, Gusti Allah anu ngagenggem roh urang, Gusti Allah anu ngaheeskeun urang. Urang teh diheeskeun teh ku Gusti Allah. Roh urang teh roh urang aya dua rupa. Roh teh aya dua. Hiji aya ruhul hayat. Nomor kedua aya ruhul tamyiz. Lamun kaluar ruhul hayat paeh. Lamun kaluar ruhul tamyiz sare ngaran. Jadi aya dua di awak urang teh sipatanana. Ketika sare ruhul tamyiz dari kaluarkeun teng ruhul hayat teh ya di awak urang. Engke nyana berkelayangan kapanggih nyana teh jeung Nabi ngimpi nu sarena kapanggih jeung Kangjeng Nabi. Ruhut tamyiz kapanggih jeung wali ngimpi kapanggih jeung wali. Ruhut tamyiz kapanggih jeung wali. Kapanggih jeung wali ngimpi jeung Tuan Syekh Abdul Qadir jeung berbagai-bagai Imam Syafi'i dan lain sebagainya. Kapanggih ruhut tamyiz kapanggih jeung guru-guru urang ngimpi jeung karuhun urang ngimpi kapanggih asli teh ruh urang teh berkelayangan teh kapanggih jeung jurig ngimpi di udag-udag jurig lantaran ruhna di udag-udag ku anjing cia di udag terus begitu anjing eureun aya kunti anak beuki wah ngejat nya limpet nya kagang hayang kiih nya teh aya sumur wer ngompol takos itu ngayalah wa huwallazi yatawaffakum bil-lail. Ruh tamyiz dikaluarkeun ku Gusti Allah. Nang saha eta lamun ku Allah henteu diasupkeun deui. Matak cek Tuhan Syekh Abdul Qadir teh mah ya niaman layunam anhum. Hei nu sarare nu henteu diantep sare. Ya muridina la yuradu anhum. Hei nu ngabalieur nu teu pernah dibalieuran maneh. Maneh sare teh diantep ku Gusti Allah. Maneh ngabalieur Allah mah henteu ngabalieur. Ku maneh poho ka Gusti Allah. Teu kaluar tina ilmu Allah anjeun teh wahai manusia cek Tuhan Syekh Abdul Qadir. Nah iya Allah wa huwallazi yatawaffakum bil-lail. Allah anu nyarekeun urang, ngaheeskeun urang, dikaluarkeun ruh tamyiz urang. Nah, yaqbidu arwahahum indan naum wa ya'lamu ma jarahtum. Gusti Allah nyaho naon nu ku urang dipigawe. Ya Allah ya Rabbi, urang migawe naon bae nyaho urang macul, Allah nyahoeun, urang di pabrik Allah nyahoeun, urang di pasar Allah nyahoeun, urang di kantor Allah nyahoeun. Pagawean urang teh kakicep-kicep karena pagawean urang Allah nyahoeun majarahtum. Naon ku urang dipigawe, urang kuari teh keur nyieun kursi Allah nyahoeun, urang kuari teh keur nyieun halu Allah nyahoeun, urang keur nyieun mepegan nyecagan sulu Allah nyahoeun. Naon bae urang diuk Allah nyahoeun, urang nangtung Allah nyahoeun, urang naon bae nyaho Gusti Allah majarahtum. Eueuh nu kaluar tina kanyaho Allah. Deuk kumaha deui atuh urang. Wa ya'lamu majarahtum bin nahar. Lamun tadi peuting disarekeun ku Gusti Allah, Allah nyahoeun jeung Allah ieu anu nyarekeunna. Wa ya'lamu majarahtum bin nahar, pagawean urang ti beurang, galibna deui mah galibna. Sok pigawean migawe mah banti beurang Allah nyahoeun. Tah saenggeusna Allah nyahoeun ke urang dicabut nyawa urang ruhul hayat nang Allah melalui malaikat datang ka waktuna. Dis kitu summa yab'atsukum fihi dihudangkeun deui nu sare heula nu sare dihudangkeun summa yab'atsukum fihi
Allah anu nyareken urang ngaheskeun urang kemudian atuh dihudangkeun deui ku Gusti Allah sumaya ba'asukum fihi dihudangkeun ku Gusti Allah mun cacak-cacak teh dihudangkeun cara Ashabul Kahfi 300 tahun di jero gua teh hudang-hudang Ashabul Kahfi teh 3 abad di jero sare bae tapi teu kunaon teu lapar teu naon biasa bae hartina kuat bae 300 tahun hees datang ke buukna teh meleuwih panjang tibatan dirina kuku para ranjang deres sama buuk jeung kuku mah kumis rongkom kadi janggot segala rupa hirupan hirup bulu kelek panjang bulu ieu panjang teh coba Ashabul Kahfi pan begitu muksal minatam li homatun saripun usdun manus kapali astatsatun skitmir eta barang hudang teh nya leje beungeut sia kitu amat cakena sedengkeun rarasaan nangan sakur 3 jam 4 jam sare sia sare urang sare ngan 3 jam pan atuh bu panjang amat nyata kumis pugu siage emang aing panjang atuh banyak gerak rongkom kabeh teu ji ke urang teu kaharti cenah ieu sare asa sakedeung tapi pan geuninganan ieu bagi karari amatnya jeung aya rasa lapar 300 tahun disarekeun ku Gusti Allah ike geura Ashabul Kahfi urang dongeng Ashabul Kahfi bakalna aya khusus surat Kahfi ya Allah ya Rabbi praweyasan ke bakal asana nu kolot momal kaburu aduh cek nu kolot teh aing minta panjang umur dipenta ge pendek mah pendek bae tetep bae tahi kabeh kaluar tidak kanya Gusti Allah Masya Allah dihudangkeun deui ku Gusti Allah hirup deui tina sare hudang ieu teh maksudna dek dihudangkeun teh kumaha liuqbo ajalum musamma dek dicumponan ajal anu geus ditangtukeun lantaran urang teh kapan dibere ajal aya nu datang ka 20 aya nu 30 aya nu 40 aya nu 50 aya nu 60 tahun tah ieu teh meme datang ka ajal mah hees hudang diheeskeun ku Gusti Allah dihudangkeun ku Gusti Allah diheeskeun ku Gusti Allah dihudangkeun ku Gusti Allah meme datang ka ajal kitu bae summa yuqdo liuqdo ajalun musamma jang nyumponan ajal anu geus ditangtukeun beres eta karak dicabut ruhul hayat paeh beneran geus datang ka ajal lamun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu boga obat teu boga apotik modar bae mun geus datang ka ajal ulah-ulah urang nu teu bisa nyuntik dokter paeh geus datang ka ajal mah nu boga rumah sakit tage modar ulah ku sebab jana boga rumah sakit dokterna loba obatna loba moal paeh isdep bae paeh di ulah percaya ke dokter ulah percaya ke obat tambah sakadar syariat endek mangga henteu masalah da paeh mah lain ku sebab teu tertangani lain ku sebab teu kaburu dahar lain ku sebab ieu teh penyakitna lain ajal bae uduh cenah ieu mah penyakit asana moal kebal deui asana eta mah sakadar adat doang janun sehat ge modar aya jelema keur ngajulan kalapa kikira kata golep paeh pan ngajul kalapa eta pan beureun sehat anakna ngajulan kalapa bapana mah anu muriang encan modal lamun bisa diojol ku urang dimusawarahkeun jeung malaikat Israil maning bapana heula maning bapana teu bisa dimusawarahkeun cak malaikat ieu mah geus dideuleukeun di lauhil mahfuz tu ajalna eta geus datang ka dinya aya nu incuna ti heula bapa kolotna encan modar-modar incuna ti heula bapak korta kirim basak duh ceng mun nyaho kitu mah atuh aki heula cenah ti heula emang kunaon kilah kreditan teu kabayar aceng mau lawak aya hayang paeh kos kitu tah mah nah ieu nya jadi ku Gusti Allah diheeskeun dihudangkeun berang peuting hees berang hudang liuqdo ajalum musam datang ke ajalna paeh geus teu bisa didorong ku obat teu bisa diurut-urut geus paeh mah paeh bae geus paeh bae lamun bisa make obat Soeharto embungeun paeh mun bisa ku suntikan Soeharto disuntik deui atawa aya hiji pulo mun datang ka dinya moal paeh kajeun teuing diojol ku Soeharto nya nama ja sugih ieu
jual kabeh jang meuli pulau eta kabeh ulah modal jang modal bae Soeharto bae nu sugih modal atuh komo sia RT geus paehna ge paehna deui atuh tah mah geus paeh bae kabehan ge geus paeh apa selesai urusan teu paeh teh lain berarti selesai urusan lamun paeh selesai urusan mah ngeunaheun tapi kapan ieu teh summa ilaihi marji'ukum ka Gusti Allah hungkul urang babalik sanggeus babalik lain sekadar babalik summa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun Allah bakal ngabeja-bejakeun kana naon nu ku urang dipigawe ya Allah ya Rabbi dek ngahelak kumaha lantaran aya 2 malaikat raqib atid ku hari pencatat amal-amal urang belah dieu malaikat raqib nyatatan anu baragus belah dieu malaikat atid nyatatan nu garoreng eta mah sakadar dokumen hungkul tanpa kitu ge Allah geus maha uninga tama beusi urang ngahelak ye pan Gusti jasana henteu kitu raqib sini ada apa bos orang nerima raqib tukang karung Gusti Allah doaku naon Gusti ya ngahelak coba bukuna bekeun tah ieu tanggal sakitu poe sakitu sia sakitu tah eta paneta tah nu atid da ieu tah poe minggu sia batur mangaraji pan sia maka puncak tah aya tah tulisan sia tah mawa jablay tah aya tah menang di Citra aya paneta tah sia deuk kahelak kumaha urang aya tulisanana Gusti Allah nu agung geus teh jang dokumen nah ieu ilmu Gusti Allah teh lamun ditancepkeun ku ari ka jero hate urang kicep dikanyahokeun denge dikanyahokeun lempang urang dikanyahokeun nu aya di daratan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah nu aya di lautan kabeh kanyahoan ku Gusti Allah disarekeun ku Gusti Allah boro-boro tipetingkeun ngaji ge nundutan nang Allah oh masalah no problem oh masalah eta hiji kanikmatan antepkeun ulah sok diganggu-ganggu nang Allah sebeteu nuduk hiji atupan Kangjeng Nabi teh Kangjeng Nabi mantas perang santos mantas perang Kangjeng Nabi terus berangkat balik sanggeus balik kieu bae Kangjeng Nabi di onta teh atas nundutan Kangjeng Nabi nundutan ngageser ka dieu dibenerkeun ku sahabat ku Abi Hurairah dilempengkeun Kangjeng Nabi lempeng deui tapi teu inget Kangjeng Nabi nundutan ku capek-capekna nundutan deui Kangjeng Nabi ngageser ku sahabat dikeukeun deui katilu kali Kangjeng Nabi hudang aduh cek Kangjeng Nabi teu kuat urang mending eureun bae mangga Gusti liren bae mah urang leleson heula cek Kangjeng Nabi leleson teh cek urang Bandung cek urang dieu mah nyaon eta leleson sih teu nyaho lah pokona leleson bae helanan lah istirahat langsung ngampar Kangjeng Nabi teu lila kieu rep ngan bebeja heula wahai para sahabat lantaran ieu waktu geus jam 2:30 jam 3 ieu kana subuh saeutik deui ieu mah kieu bae salah saurang memperhatikan besi ke waktu subuh kula hudangkeun geus bebeja lain dirarasaan sampai tas perang mangga cek sahabat teh mangga sahabat siapa kuntang kiting bae nya mah sare Kangjeng Nabi bener-bener sare kulem Kangjeng Nabi lelap anu luar biasa nu nungguan teh apan kuduna mah gujag-gijignya na ge sarua diuk barang diuk heuai reup hes atuh ulah-ulah kurang ku kiai ulah-ulah ku bos ku Kangjeng Nabi ge wae hes bae menang sae tah hes jang Allah ya Allah anu diberatkeun sing ade lantaran ieu waktu geus 2:30 atau jam 3 ieu moal kebel deui subuh beusi kaberangan aya ulah nu aya kudu ulah aya nu sare kulang ke hudangkeun mangga cek sahabat teh gua da jasa mangga nyana gujag gijig bae geus disiap-siapkeun wadah cai segala naon beusi jang wudu engke hudang wudu geus disiap-siapkeun tak ku sahabat teh di antarana Abu Hurairah dah nyanana diuk doang diuk doang nyana ge pan sarua capek diuk nyalander PS KBH
terus datang ke jam 4, jam setengah 5, jam 5, terus datang ke jam genep, jam 7, jam 8, jam 9 geus nyorot panon poe karak hudang, pangheulana hudang Kangjeng Nabi. Begitu hudang geus kasorot, zuhru Kangjeng Nabi tonggong Kangjeng Nabi geus kasorot geus beurang cek Kangjeng Nabi teh. Aduh, henteu subuh ye dina waktuna. Kangjeng Nabi ngahudangkeun malah nu tadi dititah teh ya. Dihudangkeun hudang. Barang hudang kaget cenah. Duan. Ieu jam sabaraha? Ulah waka jam sabaraha hudang heulana. Hudang. Hampura tuh ulah waka hampuraan. Hudang heula kabeh, hudang. Isina nya kurang kireum. Atuh diberatkeun titah nungguan hees keneh bae sarua. Hees kabeh. Cak Kangjeng Nabi hees ieu meunang Gusti Allah, hudang meunang Gusti Allah. Nanya sahabat, Gusti aya teh salat urang tinggalan kumaha? Nang Gusti Allah mah teu doraka. Nu mantak urang Cikupa ngeunaheun we ge. Ke subuh-subuh teh doraka ieu. Eta aya catetanana ti Kangjeng Nabi. Jahes nang Gusti Allah. Nah ieu tadi tah cak Gusti Allah, wa huwa alladzi yatawaffakum billail. Pan Allah anu ngaheeskeun ka urang ti peuting ai hudangna ai eueuh nu ngahudangkeun hese tuh. Suara sapeker di masjid kaceuli urang. Kaceuli geus, malah make beker sagala supaya ngiringi. HP dipasang remote-na. HP mati tot, beker kering. Nu adzan ge Allahu Akbar. Dasar disimputan ku jurig. Ulah hudang. Cek jurig ditipan. Udang jam 8 bae je. Deuk kaluar isin pan kana. Ngaran lagi kiai pan aya ka isin pan. Ustad biasanya ngarupa kos nu geus. Aca. Sorban biasa dia kopi cek majikan geus salat kancan ya ieu cek majikan bingung kaji geus salat kancan ya ieu jarang rasan mah nyencan eta tadi kaji emang geus salat jamaah tadi tenangnya naga geus tenang teh kirim asalna tadi pansare teu kuat kaji batas salat wiridan deui blak deui bahes lah pokona geus tenang teh ka pamajikan nyieun keyakinan ka pamajikan. Oh heueuh meureunnya gitu. Jadi geus langsung tas subuh teh kaji puyeng geus teu wiridan deui geus kajen diserahkeun ka budak langsung ke kamar blek deui. Cak pamajikan nya asana tita tadi. Gitu kan pun bener kan? Nah, iya Gusti Kangjeng Rasul ya sarua waya kaberangan mah kaberangan bae. Mantak sahabat daros ai eta salat subuh kumaha ya Rasulullah? Di mana urang sare, kemudian urang teu hudang, teu dosa setik-etik acan. Tinggal kadiekeun mana widoah? Mana tempat wudu kadia? Wudu Kangjeng Nabi. Hayo wudu kabehan, beres wudu kabehan. Ieu urang naon? Salat naon? Subuh. Niatna kumaha? Qadha. Tah bejakeun ta ka Muhammadiyah nu eueuh qadha, bejakeun ka Persis nu eueuh qadha. Muhammadiyah jeung Persis mah cenah eueuh qadhaan, mah nya eueuh qadha. Loh, jeung Gusti Allah mah lain cara manusia aya ge ka jelema, kudu dibayar hutang ka Gusti Allah mah teu kudu. Soekeun sungutna. Bawa ka dieu, tah angsongkeun kitab Muslimna tah Sahih Muslim. Tah bejakeun aya tah. Jelas teh dina Sahih Muslim aya. Salat Kangjeng Nabi, upacara heula ka para sahabat. Di mana urang sare aju kaberangan teu dosa ngan urang qadona nu baling bagus segera. Nah ieu niatna sholli fardhu subhi rakaataini qadaan. Urang Cikupa mah geus teu kudu bejaan teh mah geus paranti. Geus biasa teh mah qadaan mah mun adaan anehnya mah. Justru qadaan nu geus biasa. Qadaan. Jadi aya qada atuh aya. Entak datanglah ka kuari geus seluruh mazhab Imam Syafi'i, Maliki, Hambali, Imam Maliki kabeh make qadha di mana urang tinggalin salat qadha tinggalin dina waktuna. Ko Muhammadiyah mah henteu, ko Persis mah henteu. Di aneh atuh make mazhab saha? Mun teu make mazhab atuh deuk dikamanakeun eta hadis eta.
aya dina Sahih Muslim qada Kanjeng Nabi Allahu Akbar qada bae biasa make Allahumma hdini make biasa Allahumma hdini tapi mana ada urang lamun berang di dia urang mah isin saya anak kabeneran urang salat di kamar ge Allahumma hdini tapi mana aya anak cak anak koduha make kuno mantak aya anak handapkeun Allahumma hdini fi man hadait wa afini man afait apa naik cak anak pan Allahumma hdini teu naik naekeun ku urang pan duha si make Allahumma hdini ulah loba omong sia ya Karim nah ieu lamun ilmu Allah ditancebkeun ka jero hate urang sakumaha tadi eueuh nu kaluar tina ilmu Allah ditapakuran kurang ilmu Allah teh langit salangit jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah bumi sabumi luhurna jeung di jero bumi kanyahoan ku Gusti Allah di laut jeung eusina kanyahoan ku Gusti Allah berang jeung peuting kanyahoan ku Gusti Allah anu teu kanyahoan boro-boro nu gede kacang hiji bae kanyahoan komo ratusan ribu jutaan mah tuma jadi bae kanyahoan ku Gusti Allah atuh di antarana makhluk Allah nu kanyahoan aing mulai lang izin ka Gusti Allah deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah deuk naon bae kanyahoan ku Gusti Allah beurang peuting kanyahoan nah mulai ti dinya teh mabok ilmu Allah sakar ngaranna geus kukumaha ge izin jasa geus iring-iringan kukumaha ge izin bae deuk babarengan izin bae sorangan izin ka Gusti Allah jadi kajahokeun beusi salah beuki mantep fana ngaranna dina ilmu Allah jadinya na teh asa di lautan ilmu Allah urang lamun di lautan di laut asup ka jero cai di laut ye luhur cai handap cai ka mana aya cai urang ge kuari mah ayana di lautan ilmu Allah ka hareup ilmu Allah ka tukang ilmu ka gigir ilmu Allah ka luhur ilmu Allah kabeh urang aya di lautan ilmu Allah wali ngaranna nu mantak daek nonton TV so teh keur poho tina ilmu Allah nalika inget tapi terus bae berarti nyana teh maksiat didelekeun ku Allah bae berani da kumaha coba nek berani nah eta teh lamun geus berani maksiat didelekeun ku Allah mun poho berarti poho ka Allah goplah nah dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh dosa gede dina ilmu thariqah mah goplah ka Allah teh ieu teh dosa urang mah ieu urang mah ngan sakadar awak mun mabok kabair zina kabair maling kabair goplah ka Allah mah henteu kabair lantaran urang mah makom syariat ketika geus aya dina makom hakikat goplah teh kabair Masya Allah ieu teh ayana dina naon dina nafsul ammaratu bisu di dia ayana ti handap ka luhur nafsul ammaratu bisu latifatun napas ngaranna al bukhlu al hirsu al hasad al jahlu al kibru al goplah al godob ta eta nah ieu lah be kabeh lamun urang ku goplah be koalian urang turun ulah ayah goplahan ka Gusti Allah keur nangtung keur diuk keur kumaha bae iya urang keur ngobrol bisa dua dimensi waliullah mah sungut keur jaritakeun syariat batin ka Gusti Allah boga rasa ngomong nang ti Gusti Allah kicep nang ti Gusti Allah pan bisa kitu moal bisa lamun encan ngalakonan dina ilmu eta